Aya ieu. Assalamualaikum, Miss. Ah, pantona dibuka ieu ah. Supaya. Aya ieu. Assalamualaikum, Miss. Saha wae eta nya? Aing mun aya anu assalamualaikum assalamualaikum sok gegebegeun. Aduh. Saha wae nya? Pasti nu nagih ieu mah. Si Ubed jiga nama. Aduh, kumaha nya, mana aing teh nyekel duit deui. Mana salaki can balik. Ulah heueuh. Si Ubed. Mana si Ubed kudu wae deui. Kudu wae di setoran, namun ente mah moal balik-balik. Kumaha nya? Mana aing teh nyekel duit. Aduh, kumaha nya? Ah, bener ieu mah moal balik ieu mah. Apa aing keluar wae nya, tapi bingung keluar kumaha. Apa tadi setoran wae kitu nya? Oh, ditah nungguan ka magrib. Aduh, poho. Panto tadi tulakan, pantesan. Terus si Ubed, ah, ieu mah moal balik-balik. Bener, aduh, kumaha nya? Bingung euy. Ah, aing pura-pura gering. Ah, Ubed, mana si Ubed nagihna? Kudu aya wae. Mana aing teu boga duit pisan. Untuk aya koyo. Aduh, kumaha nya? Aduh, ya ampun. Ya Allah, Ubed. Aing mending ngabelaan geringan, Ubed. Baya sia mantog. Itu kieu mah si Ubed moal mantog. Aing poho hanjakal teh nyumput. Kamoloran sugan teh beurang keneh, geus sore jadwal si Ubed nagihan. Kumaha ye? Aduh, Ubed. Aing meuni ripuh asal aya si Ubed ge. Goblok emang bangkuriling teh tahu diri nya aing teh gablek duit. Goblok nagih teh teu nyaho waktu. Aduh, poho di aing sarung. Ah, aduh, tingan. Ieu mah si Ubed mah udah bener pura-pura gering lamun teh kieu moal balik-balik. Aduh. Nah, tinggal. Kumaha wae. Aduh. Aduh, tingan. Ripuh aing asal si Ubed nagih ge. Jual si Ubed, jual si Ubed nagih teh. Aduh, tinggal. Emang goblok si Ubed teh, aing kudu we kaluar. Kumaha ieu aing ngomongna? Ah, geus amprokan we. Kumaha engke lah ngomong mah. Si Ubed gampang. Duh, aing mah. Geus si Ubed deui, si Ubed deui, aing kumaha alesanana deui. Ah, moal balik tuh dah si Ubed lamun teu disampeurkeun, komo lamun teu dibere duit mah. Aing kajedog we di dinya. Poho aing panto malah teu dipeundeuteun lah. Eh, Kang, tos sabaraha taun di dieu? Tos lumutan jiga nama. Puguh geus akaran, lain lumutan deui ieu mah. Mis ka mana wae sih di goroan tadi meni teu nyamper-nyamperkeun, geus aya tujuh balen mah urang. Emang aya naon kitu meni unggal poe ka dieu teh? Teu nyaho, aing keur gering, tempo naha. Pan aing teh keur gering mun kos jelema mah. Sama ni unggal poe nagih teh. Yang geus hayu ka jero. Ya atuh ka jero. Oh, calik. Aya naon sih, Kang, meni ka dieu wae unggal wayah kieu? Emang Mis geus poho kitu ieu tempo catetan Mis? Emang eta catatan naon? Emang Mis geus poho? Nya henteu sih, hutang ya. Nya naon deui sih, Mis? Unggal ka bank. Aing mah hutang wae. Muka unggal jelema. Lalaki aing nu kitu mah mantog mantog we. Balik mah ngiriman henteu, balik henteu ngiriman henteu. Modar meunang di ditu aing nu katempuhan mah. Nya terus ayeuna kumaha? Ya dek teu daek kudu mayar ayeuna, Mis. Urang ti kamari, Mis, bulak balik bulak balik, Mis euweuh wae. Coba. Nya sia we kapok-kapok na bulak balik we nya geus we. Engke deui. Sia mah aing keur ngeunah-ngeunah molor. Hayu we can dibuka mah. Kumaha si aing da euweuh duit, euweuh jeung mayar. Lah urang kena digejek-gejek ku bos urang, Mis. Kumaha sih? Terus naon anu dibikeun da euweuh. Ya, saya mah ayeuna teu hayang nyaho, Mis kudu mayar we ayeuna. Mis geus bara bulan teu asup-asup ya. Teu hidang, mayar make naon, jembut nu dibikeun. Tah sia kita disuguhan ya euweuh cai-cai acan, meuli we sorangan ka ditu. Abang tamu kudu meuli sorangan. Pan aing teu boga duit. Aing ngejo ge henteu, da angge encan. Eta ngomong jeung setor. Eta ngomong-ngomong eta pipi kunaon? Tah ieu teh aing teh keur gering. Mun cara jelema mah, kan sia nyawa sorangan. Ieu teh keur gering ieu teh make koyo teh. Lain digosok di sini. Lain, lain menang hadiah dompes. Ieu teh aing teh ieu teh koyo keur gering palaruyeng nyeri huntu, mikirkeun lalaki teu balik-balik. Sia nagih wae unggal poe. Oh nya kumaha atuh, Mis? Nya urang ge digawe kan. Heeh sih, nyaho aing ge. Nya aing pan euweuh jeung mayarna. Eta Mis uyak-uyakan kitu emang kunaon? Ambeien. Teu hidang gua aing ieu keur reuneuh aya 15 bulan mah. Buset lila-lila teuing, Mis. Nya puguh aing teh naik cokot 2 tahun. Buset KPR meureun. Geus ku aing dibayar ah. Ya aing menang ngumpulkeun ge beres selip-selip nah diberekeun ka sia. Moal balik tuh da lamun teu diberekeun mah. Hese di duit teh. Ya aya 17.000 17.000 nah. Tah 7.000 mahi teu mahi kudu mahi da euweuh deui da ieu aing jeung aing jajan, moal jajan moal dahar. Yang geus tah sakitu we. Bau deui. Nya wayahna da bau ge. Da euweuh tinu aing di dieu wayahna. Geus tarima we daripada beli setoran. Geus ah enak geus sore ah. Geus mangkat we. Lah geus atuh. Heeh, mangkat we ah. Nuhun ya. Heeh. Anjing. Geus.